tah. Ah ya pagawean loba. Geudek macul. Beli mopok bae nu mayar kan kari meureun. 50.000. Nah, udud meunang, dahar meunang. Komo aya kopi mah. Raos pisan. Hilap, like, komen, subrek. Kumaha anu mopok teh kabeh jadi kieu teh si Wakowo teh daekeun kitu ayeuna diajak ke sawah gitu mopokan. Lumayan keur ngala rokok-rokok wae mah gitu. Kemana si goblok si Wakowo teh? Teu nolol-nolol si anjing. Akmal, ayo urang mopok. Ngala udut kan lumayan gocap oge bareng. Molor, budak teh diajak gawe teh. Ayo urang ngopok. Ngalker udut lumayan. Popok naon? Mopok galeng lumayan. Mana? Eh tadi belah wetan. Ah aing euy kagok tuh geus beurang kieu atuh. Oh, rezeki tadi kocok batur atuh. Oh, lain tadi isuk-isuk atuh ngabejaan teh. Udah ayeuna urang butuhna ge atuh. Oh, atuh. Ari aing mana paculna tuh? Aya pacuman urang boga dua paculna. Hiji ewang jeung urang. Mana tuh? Isuk jedur rokok molor pegadagan teh sia. Aing teh teu kuat euy peuting teh. Geus ngarona peuting teh bagian abi wengi teh. Jeung saha wae teh ngarona teh? Abi, Otang, Ucup, terus terus Gang Musli. Oh, bari ngaliwat teh peuting ditu. Wengi teh henteu nya garing. Naha tuh lain bari ngaliwat? Ah, da eta na konsumsina teh turun danana. Mun macul teh ayeuna? Ah, isuk ya. Isuk ayeuna urang butuhna ge ayeuna. Geus bedakeun nu boga sawah isukna geus beurang kieu atuh. Urang hanes nyangu lebar tuh hamana teh dahar. Kembali isuk ya. Oh, tuh isukan mah lebar tuh sangu tuh. Keun bae nu malah naon. Heuh atuh ari kitu mah keun bae atuh. Heeh. Ari moal mah isukan wae gitu. Mending isuk ya. Jam sabaraha tah? Paling jam 5.30 lah. Heeh, hari kitu mah. Ya. Urang ngaramesak deui dua kali gitu. Balik heula we ayeuna mah nya. Heeh, isuk. Ih urang deuk meunang si macul can beres. Kagok atuh seudeung deui. Urang isukan deh jam teh balik atuh. Ieu tuh. Oh, pamitan heula urang mah. Hampura nya, lagu. Heeh, sok. Keur sare ge sok terus kita sare deui. Ngaganggu wae jelema teh. Batur keur moror ngeunah-ngeunah ngaganggu weh kana segala bidang. Geus burang kieu ngajak mopok. Di mana aturanana? Geus burang kieu jam 12 tuh buat marohor, ieu mah ngajak mopok. Kudu rek isuk-isuk atuh. Mopok mah. Mun rek isuk-isuk atuh ngaganggu we kana segala bidang deh si kobet teh tah. Ayeuna mah sare deui ya. Kuat tuh. Pabalatak. Nganteran eueuh. Panas beuteung ngatur bereknya mah. Atuh deh. Eueuh nya nganteran amun si sawit sableng.